Bismillahirrahmanirrahim. Para santri anu ngiringan kana aosan sulam rahimakumullah wa tarku nahwi ahli qaryatin aljama'ata fil maktubati. Masih dalam pembahasan maksiat badan anu didugikeun dina siang ayeuna kalebet kana maksiat badan teh nyaeta ninggalkeun atanapi tinggalna saumpamana ahli kampung kana salat berjamaah. Janten pami aya di hiji kampung teu aya hiji lalaki ogenan anu ngadegkeun kana salat berjamaah, maka dosa sakabehna. Naon sababna? Salatul jamaati fardu kifayatin lirijalin ahkharin mukimina. Ari salat berjamaah teh hukumna eta fardu kifayah. Sanawiyos benten-benten pendapatnya, tapi sementawis ayeuna anu kedah karuninga ku aranjeun nyaeta hukum salat berjamaah teh nyaeta fardu kifayah. Ari fardu kifayah teh sakotol harju an fi'lil baki. Lagrag ayeuna dosa perdosaan kusabab dipidamel kusawarehna. Atuh lamun aya ahlul qaryah, aya ahli kampung, aya pengisi kampung anu di eta kampung teu diadegkeun salat berjamaah, maka kabagian kabehanana kana dosana. Ari aranjeun mah ieu para santri kataklip berjamaahna teh nya rijalin ieu teh pirang-pirang lalaki bari kaayaanana ahrorin kabehanana merdeka eueuh anu statusna abid bari sadayana mukimina mukim da cicingna ogenan di pasantren sanajan lain orang dieu tapi cicing di dieuna geus ngaleuwihan kana 3 poe maka statusna jadi mukim. Maka lamun di dieu eueuh anu migawe hiji-hiji acan kana salat berjamaah walatra kabehanana kabagian kana dosa. Kapaham da? Anu mana ari ieu salat berjamaah teh salatul jamaati tabdulu salatal faddi bisab'i wa isrina darajatan. Salatul jamaati ari salat berjamaah tabdulu eta unggulan itu salat berjamaah salatal faddi kana salat nyorangan bisab'i wa isrina kalayan 27 naonana darajatan. Darajatna perbedaan pikeun jalma anu migawe salat ketika aya anu berjamaah jeung henteu atanapi anu berjamaah jeung anu nyorangan perbandinganna teh nyaeta 27 derajat. Jalma anu migawe salat kaayaan salatna berjamaah unggul 27 derajat dibandingkeun jeung ayeuna jalma anu salatna nyorangan. Janten pahalana teh kumaha? Pahalana teh ageung kacida atuh. Bahkan deui didugikeun kieu ya. Didugikeun man shalla salatan fi jama'atin mala'a nahrohu ibadah. Dina salah sawios hadis didugikeun saha jalma'na anu migawe kana salat bari migawe kana salatna ge diberjamaahkeun. Ari salat berjamaah teh minimal aya 2an karek bisa disebut berjamaah. Matakan istilah jama anu aya dina fikih jeung jama anu aya dina nahwu sareng faraid eta teh benten. Lamun dina fikih mah disebut jama teh lamun minimalna 3. Hiji disebut kalimah mufrad, 2 disebut kalimah tasniyah, bisa disebut jama teh karek lamun mimitina sabaraha? 3. Tapi lamun dina fikih mah disebut jama teh cukup 2. Matakan dina salat berjamaah asal aya hiji imam, asal aya hiji makmum, maka eta geus disebut salat berjamaah. Anu mana dina eta hadis didugikeun saha jalma anu salat
bari kaayaan salatna teh berjamaah. Rek jadi imamna atawa jadi makmumna, maka mala'ana rohu ibadah. Maka kaya-kaya eta jalma teh geus minuhan kana hatena, geus minuhan kana dadana ku ibadah. Ketika awak urang ngabutuhkeun nutrisi, maka jang nyumponan kana eta nutrisi tiap poe kudu aya asupan kadaharan anu asup kana genggerong urang. Ieu awak urang teh bisa seger kieu teh ketika naon? Ketika aya nutrisi anu asup. Nutrisi anu asupna ketika aya kadaharan anu kurang di dahar. Eta naon? Badan urang. Batin urang ge ngabutuhkeun kana nutrisi. Salah satu nutrisi pikeun batin adalah jalma migawe kana salat berjamaah. Lamun semakin istiqomah migawe kana salat berjamaahna, semakin loba asupan nutrisi anu asup kana batinna. Dan semakin ayeuna loba asupan anu asup kana batinna, maka semakin sehat batinna. Ketika sehat batinna, maka niscaya tanginas dina ibadahna, enteng kana ibadahna, babari narima kana papatahna, babari ngahapalkeun kana elmuna. Ketika nutrisi batin terpenuhi seperti halna nutrisi dohir urang terpenuhi. Lamun awak urang we teu dinutrisian, maka niscaya bakal pae. Lamun batin urang we teu pernah disolatan atanapi teu pernah migawe solat, niscaya bakal pae batinna. Lamun geus pae ayeuna batinna, dibere papatah moal asup, diajak bener pasti nolak. Lamun eueuh nutrisi anu asup kana batinna. Matakan didugikeun dina tadi hadis, saha jalma anu salat bari kaayaanna salatna berjamaah, maka dipinuhan dadana ku nilai-nilai ibadah. Gitunya. Aya sahabat namina teh Sa'id bin Musayyab. Ieu Sa'id bin Musayyab mah anjeunna ngadugikeun kieu, salila 20 tahun henteu kadangu hiji adan ogenan kecuali kuring teh aya di jerona. Dina hartos eta sahabat Sa'id bin Musayyab salami 20 tahun teu kantos ninggalkeun sakali-kali acan salat berjamaah. Matakan luar biasa kacidanya, luar biasa para sahabat mah keimananana. Pan ari iman urang teh kieu ya, ari iman urang teh fluktuatif, kadang di luhur, kadang di handap, kadang ayeuna tambah, kadang kurang. Iman teh kitu, iman teh selalu fluktuatif, selalu naik jeung kurang. Lamun dibarengan jeung ibadah, imanna naik. Lamun ayeuna keur maksiat, imanna turun. Maka salat berjamaah ngajadikeun salah sahiji jalan supaya iman urang terus-terusan naik. Nya dicontohkeunna tadi sapertoskeun anu dilakukeun ku sahabat Sa'id bin Musayyab. Saur Sa'id bin Musayyab mah urang mah teu panah katinggaleun adan anu ieu. Lamun aya adan pasti kuring aya di jerona, ngabuktoskeun anjeunna sahabat anu tara wantun ngantunkeun kana berjamaah. Dugikeun ka kieu. Dina hiji waktos Kanjeng Rasul berjamaah. Ketika ayeuna Kanjeung Rasul berjamaah, sabada rengse berjamaah, sapunten, sanes sabada rengse, bade ngalaksanakeun salat berjamaah, geuning saeutikan ieu teh. Sareng Kanjeung Rasul bahasana, kuring hayang teh. Ngangge bahasana amam tuh, hayang teh kuring ayeuna ngajadikeun imam supaya eta imam mimpin dina ieu salat berjamaah, kuring erek mapayan imahna jalma-jalma anu teu berjamaah, kemudian imahna kukuring rek didurukan. Balasku ngagumatikeunana kana salat berjamaah. Matakan kangge santri anu enggal, sok aya syarat kieu. Santri anu enggal teu meunang wakamulang kajaba geus 40 poe. Osok disyaratan sapatoskeun kitu ku dewan sepuh mah. Salila 40 poe santri anyar ulah wakamulang. Salah sahiji ayeuna hal anu tiasa dipetik tina amanat para sepuh nyaeta ketika santri anu anyar 40 poe
ayeuna aya di pasantren, niscaya salila 40 poe eta bakal migawe kana salat berjamaah. Sedangkan dina hadis sahajalma anu 40 poe salat berjamaah bari teu katinggaleun takbiratul ihram imam. Jadi ketika imam takbiratul ihram manehanna geus aya dina posisi ngamakmum, maka eta jalma bakal menang dua baroah. Eta jalma bakal menang dua lulubaran. Hiji, baro'atum minan nifak. Nomor kedua, na, baro'atum minan nar. Hiji, eta jalma bakal terlepas tina kamunafikan. Nomor kedua, na, eta jalma bakal terlepas tina seuneuna neraka. Jadi babari ya, isukannya neng. Da bakal nararikah meureunnya. Lamun ayeuna erek nikah, asarat nama hiji we diantara nama naon. Di antaranya calon ulang teh 40 poe kudu salat berjamaah supaya henteu munafik, supaya dibebaskeun tina munafik. Obrolanana moal bohong, janjina moal sulaya. Matakan hayang jadi santri seutuhnya 40 poe ulah ninggaleun berjamaah bari henteu katinggaleun takbiratul ihram. Jadi baro'atun minan nifaq teh ngajadikeun santri seutuhnya, lain santri anu munafik. Lamun ngarasa urang teh masih keneh sok tumiba dina bohong, masih keneh ayeuna teu kapercaya, masih keneh sok khianat, masih keneh sok aya janji anu sulaya, tegasna mah urang teh masih keneh tumiba dina ciri-ciri kamunafikan, maka cara ngobatanana ulah wani-wani ninggalkeun salat berjamaah salila 40 poe. Jadi lamun tos 40 dinten ayeuna selalu salat berjamaah, maka wah eta mah aman lah. Aman manehanana bakal salamet tina naon? Salamet tina kamunafikan. Bahkan aya sahabat, salah sawio sahabat anjeunna ngadugikeun, "Ma'astahi Kanjeng Rasul teh ngadugikeun ge, adunya mal'unun. Mal'unatun ma piha. Dunia ieu teh dilaknat. Dunia ieu dilaknat." Lain dunia naungkul anu dilaknat teh malunun mapiha sakabeh eusi dunia ge dilaknat, sakabeh eusi dunia ge dilaknat, dunia na dilaknat anu eusi anu jadi eusi dunia na ge dilaknat. Berarti termasuk urang ge termasuk jalma anu dilaknat. Illa dikallah wa ma walah wa aliman au muta'aliman. Hayang salamet tina panglaknatna dunia, maka kudu ngaposisikeun jadi salah sahiji tina opat. Hiji ngaposisikeun jalma anu eling ka Allah ila dzikrullah. Nomor kadua ngaposisikeun jadi jalma anu tukang nulungan eling ka Allah. Nomor katiluna ngaposisikeun jadi jalma anu ngaji. Nomor kaopatna ngaposisikeun jadi jalma anu ngawuruh. Opat jalma ieu, opat golongan jalma ieu mangrupikeun jalma-jalma anu salamet tina naon? Anu salamet tina panglaknatna dunia. Kemudian aya salah sawieu sahabat Kanjeng Rasul anu berkomentar. Komentarna ke ma astahi minad dunya illa salasa. Ah, kuring mah geus teu loba kahayang lah tina dunia teh. Kulantaran Kanjeng Rasul geus nyebutkeun dunia teh dilaknat, kuring mah teu boga kahayangna naon di dunia teh. Kajaba tilu hal. Mana anu tilu hal teh? Hiji akhon, nomor kadua kutan, nomor katiluna salatal jamaah. Kuring teu boga kahayangna naon deui di ieu alam dunia, kajaba hiji kuring hayang dibere babaturan. Soal eta sahabat, kuring hayang dibere eta babaturan. Babaturan anu kumaha? Babaturan anu lau ajatu maka kawamani. Anu lamun kuring eukeur bengkok, manehna anu ngalempengkeun. Lamun kuring keur labuh, manehna anu nangtungkeun. Lamun kuring keur salah, manehna anu ngabenerkeun. Lamun kuring ayeuna keur hese ibadah, manehna anu ngananginaskeun. Seorang sahabat, seorang ayeuna babaturan anu matak ngabenerkeun urang ketika salah, eta teh mangrupikeun salah sahiji karakter anu dirindukeun ku sahabat. Matakan aya mungkin bakal ngawas salah sawiusna dina Johar Tauhid, inna shodiqal haqqi wa mangkana ma'at wa mayyaduru nafsahu lian pa'at. Sahabat sejati itu adalah orang yang senantiasa membersamai kamu. Jadi nu disebut babaturan anu bener teh lamun keur salah daek ngelingan, lamun keur labuh daek nangtungkeun, lamun keur bengkok daek ngalempengkeun, eta karek babaturan. Lamun ayeuna anu
lamun anu ayeuna anu nuduhkeun kana jalan salah atawa anu ngadukung ketika urang salah, eta mah lain babaturan, babaturan anu bohong. Nomor kaduana anu dipikahayang ku eta sahabat nya eta kutang, kutang teh naon? Kadaharan anu eta kadaharan teh diraih min gairi ta'abin tina henteu cape. Hayang lah dahareun saayana we, dahareun anu ladang pepelakan, dahareun anu ladang naon? Ladang ayeuna tatanduran, dahareun ayeuna anu manehanana ngaprosesna, tah eta anu dirindukeun teh. Nomor katiluna cek eta sahabat anu dirindukeun ku kuring nya eta kuring hayang selalu jadi bagian tina reng-rengan jalma anu senantiasa migawe kana salat berjamaah. Matakan di dieu didugikeun, lamun aya ahli kampung kabehanana tinggal kana salat berjamaah tina mangpirang-pirang salat fardu, lempeng nama kieu. Lamun aya hiji salat fardu dina eta waktu salat teu aya anu ngadegeun kana berjamaah, maka ahlu qaryah kabehanana kabagian dosana sabab hukum tina salat berjamaah nya eta fardu kifayah. Mudah-mudahan ageung manfaatna.